karasana euy suku aya mah ge harita. Kumaha jadina? Ngagodogan eta. Naon teh? Heeh. Daun sirsak. Heeh. Daun salam, pandan, kaseungit. Oh, eta mah heueuh jang kana urat. Hah? Supaya teu rarengkeng. Heeh. Emang eta mah Sirsak, pandan, salam. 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 Lain sereh. Teu make sereh teh hese, deuing mah sereh. Teu teu lembur teh. Sasarina mah Sereh makulna si sereh. Sereh jeung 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 pandan ge alus. Alus cenah aya sereh jeung pandan ngan direndam bagus mah cenah. Diinum teh jadi lalantor. Urat teh nu hareuras teh jadi tadi. Emang geuning hayam oge ditalian ku sereh. Sereh nya. Geuning nu pakai koneng ya. Cagerdi we nya ning. Heeh, pakai koneng. Bener-bener mungkin sereh alusnya karena sukukeun nu.